Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Faqallallahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhallazina amanu in tansurullah yansurkum wa yusabit aqdamakum. Ikhwan pilah juga pemudi yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Rahmat Allah itu adalah sesuatu hal yang akan mengantarkan hamba Allah pada surganya. Jadi seorang muslim itu, seorang yang mengaku Islam itu akan masuk surga bukan dengan amalnya, tapi akan masuk surga karena rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau orang berkata kepada kita terus bertanya, apa sih yang namanya sukses? Jadi kriteria sukses itu tergantung pada siapa yang menjawab, ya. Nah, kita balikkan bahwa kita orang Islam, kita mukmin, orang yang beriman, jadi prinsip sukses itu harus disamakan. Apa sukses menurut kita sebagai orang yang mukmin, yang beriman? Kan banyak orang Islam, ya Islam, tapi tidak beriman itu banyak sekali. Ada istilah kata orang sini mah Islam KTP. Nah, konsep orang sukses itu ini menurut AAB mangga telaah lagi. Jadi orang yang sukses itu adalah orang yang mendapatkan keridoan dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi ketika Allah sudah cinta pada si fulan, pada hambanya, maka Allah itu akan memerintahkan malaikatnya. Jibril bejaan kanu sanes ka penduduk langit, ka penduduk bumi, abdi Allah Subhanahu wa taala nu ngagaduhan langit, bumi katut isina mika cinta ka ieu hambana. Tah, jadi kalau kita sudah menjadi hamba Allah yang dicintai, diridhoi ku Allah Subhanahu wa taala, berarti orang teh orang yang sukses. Eta. Wah, abe kan orang sukses manu hartana banyak. Mobil di mana-mana, imah gede, perusahaan di mana-mana, eta sukses. Ya sukses menurut kacamata apa dulu. Nah, kalau kita mah orang Islam, orang mukmin, harus punya pandangan yang visioner, yang jauh ke depan. Ada nggak atau banyak nggak orang yang ketika hidup di dunianya harta berlimpah, segala aya, jabatan luhur, tapi ketika akhir hayatnya dan diceritakan nanti di akhiratna masuk neraka, ada nggak yang seperti itu? Loba. Seperti siapa? Korun, beunghar teu? Beunghar pisan. Tapi akhirnya diazab ku Allah. Karena apa? Dia hanya menjadikan hartanya sebagai Tuhannya. Dia melupakan Allah. Nah, jangan sampai kita sebagai orang Islam yang mukmin, nu iman ke Allah Subhanahu wa taala, Waalaikumsalam warahmatullah, terbengkalai gitu, dan mindset pikiran kita teh hanya sebatas dunia saja. Nah, seperti itu. Jadi orang balikan, orang kembalikan konsep hidup orang bahwa kesuksesan kita itu adalah ketika Allah sudah cinta pada kita. Mun Allah geus nyaah mika cinta orang, berarti orang jalma anu sukses. Ieu mah leres, mun Allah geus mika cinta hambana, Allah teh memerintahkan malaikat, penduduk langit dan bumi untuk mencintai yang ku Allah dicintai. Nah, atuh seperti apakah anu sigah kumahakah orang-orang yang dicintai ku Allah? Nah, eta kita ambil gambaran Quran surat Muhammad ayat 7. Ya. Quran surat Muhammad ayat 7. Ada pertanyaan buat teman-teman semua, adik-adik di sini. Ada nggak yang ketika meninggal dunia terus engke pas dihisab, ya, masuk surga, dia masuk surganya tanpa dihisab, ada nggak? Ada.
Ada yang pernah dengar ceritanya siapa aja yang masuk surga tanpa hisab? Yang dijamin masuk surga weh, sahawai geningan. Ada gini weh paling mengkerucut. Sahabat Rasul yang dijamin masuk surga. Salah satu atau dua nak. Nggak bisa ngejawab saha. Terus ada yang lain? Abu Bakar. Ada yang lebih menambahkan? Sok. Itu pasti. Ada ayah yang nami gan-gan mah. Ada. Di kalangan perempuan ada. Oh Teh Ayu pasti itu. Ini mah Teh Ayah Teh Cianjur. Ya itu salah satunya ya. Dicontohkan kenapa para sahabat Rasulullah yang tadi kalian sebutkan seperti Umar bin Khattab, Abu Bakar As-Siddiq, terus apa? Bilal ya. Kunaon lebet surga teh tanpa hisab. Jeung dijamin ku Allah geus dijelaskeun masuk surga. Kunaon cik? Ada yang bisa menjawab? Tadi di pembukaan AB nyampein satu surat ya. Satu ayat gitu. Quran surat naon cik? Ayat Muhammad, Quran surat Muhammad ayat oke, 7. 7. Ya ayyuhallazina amanu in tansurullah. Hei jalma-jalma nu ariman, hai orang-orang yang beriman, ya. In tansurullah yang surkum wa yusabit aqdamakum. Apabila kalian nolongan agama Allah. Nah, ya konotasinya kieu. Seruan kepada orang beriman apabila kalian menolong agama Allah. Cik, kepikir teku teman-teman semuanya, apakah Allah itu lemah sehingga butuh pertolongan kita sebagai manusia? Allah enggak lemah. Allah maha kuat, Allah maha sagalana, Allah mempunyai segalana. Tapi kenapa dalam Quran surat Muhammad ayat 7 menyuruh kepada orang yang beriman, intang surullah, jika kalian menolong agama Allah, tuh, jadi perintah menolong agama Allah, yang surkum wa yusabit aqdamakum, dan Allah pula akan menolong kalian dan meneguhkan di tempat yang baik, yang terpuji. Jadi ajakan pada kita semua untuk apa? Nolongan agama Allah. Bukan berarti Allah teu mampu, tapi Allah menguji ya dengan hidupnya kita untuk apa? Untuk nolongan agama Allah. Caranya seperti apa? Ada banyak sekali. Kenapa? Dijamin asup surga. Lihat atuh. Nabi Muhammad baheulanya ketika pertama dakwahna, yang paling pertama percaya pada Nabi Muhammad kenabiannya siapa? Abu Bakar. Abu Bakar Bashir. Dan ayah. Abu Bakar. Abu Bakar teh adalah ayah dari istri keduanya Nabi Muhammad. Siapa? Siti Aisyah. Setelah itu, nah, para sahabat yang lainnya ya mengikuti, dan dakwah pertama yang sangat mengena, yang sangat derima, sacik anak muda. Jadi Rasul dakwah ya, anu paling pertama menerima adalah kaum muda, anak-anak muda. Ya. Kunaonnya kaum muda mah mudah menerima, beda jeung orang tua. Karena pikiran teh naon cik visioner. Ya, jauh ke depan. Jeung lebih lebih naon cik? Real. Kalau orang tua, maaf, orang tua itu sudah segudang pengalaman rata-rata. Ya, aya istilah kolot mah geningan gannya. Ah, apal maneh mah apal keur budakna. Apal si eta mah keur budakna ge keur ngorana baheulana ge kitu. Jadi sok loba kitu. Ya, sok ngasta orang tua mah. Tapi kalau anak muda kadang nu kaya raya anu biasa sok saaya-aya weh, itu anak muda. Cik batur eta sultan tapi pak aya abenya si siapa
Nah, agan-gan temen abe Ahilman gini nya, orang Cibadeut kan lumayan ya secara wow gitu di Cibadeut punya tanah nak wah M Square teh segede naonnya ti KFC kayak itu, tapi kan biasa-biasa gitu. Untuk sigah nu kumaha gitu kan, akrab, santun, dan anak muda yang baik gitu. Itu dakwah yang paling pertama diterima tuh ku kaum muda. Ya. Luar biasa, tambahan. Abdurrahman bin Auf dijamin asup surga. Kenapa? Atuh tinggal. Ya Rasulullah, harta abi ada 2 triliun. Sok mangga para sahabat nusanesta peserkeun onta, peserkeun kuda, peserkeun alat perang, peserkeun naon wae nu memang dibutuhkeun jeung peperangan. Makanan segala rupina. Terus Abdurrahman bin Auf tos masihkeun artosna, ya Rasul abi mah bade eueuh bade dagang. Kitu teu? Teu. Abdurrahman bin Auf nya artosna nya milu perangna matakan. Pas wafatna Abdurrahman bin Auf dinu sejarah dicaritakeun aya kurang langkung 20 hiji tapak. Tapak naon wae? Tapak ka kadek, tapak ka panah, tapak ka tombak. Ya. Cik urang geus boga tapak naon jang ngabelan agama Allah. Minimal atuh tapak-tapak ti Sorodot teh ngaji ka Shot Legend. Ya, lumayan atuh ku malaikat teh ditanya teh engke teh. Ieu kunaon sampean? Ieu buktos bade angkat ngaos ka Shot Legend 3 brus. Lumayan, 3 brus na rek ngaji. Ya, cik urang geus naon cik? Kan nyeri naon gitu ngabelaan datang ka dieu jang ngaji, jang nolongan agama Allah. Naon abe nolongan agama Allah kitu ngaji? Ya iyalah. Jang ngamakmurkeun melanjutkan naon nu jadi cita-cita Nabi Muhammad sampikeun ka ayeuna. Ai salat bukan berarti gitu eta teu katingali eta teh hal anu memang nolongan agama Allah. Ngamakmurkeun masjid lamun eueuh pisan nu adan sok kumahagan. Ya, seneng gagan teh daun nu adan-adan. Eta teh salah satu pembuktian bahwa urang teh punya iman dan mau menolong agama Allah. Sampaikan ka urang wae datang ka dieu tuh aya Anirwan ieu nu pangjauhna. Ainsan jauh-jauh pisan. Momo agagan melewati belantara hutan astana. Eta kan tangtanganna teh di astana teh kan nya nu ngalambai-lambai gagan. Ka dieu bade ayeuna. Si gagan engke eni heula. Gitu. Ieu kan luar biasa. Ieu nu paling mengerikan imahna deukeut ka tempat ngaji nya padahal aya di imah santuy we. Ya, santuy. Gitu kan. Di mana rasa totalitas terhadap agama teh gitu. Nah moal ditaros ku Allah Subhanahu wa taala engke kalakuan-kalakuan urang di dunia teh bakal ceurik tak engke mah di hareupeun Allah teh. Naon cik ditinggalikeun sagalana aib urang teh. Nepikeun ka urang teh boga waktu, boga tanaga, sehat, bisa jang ngaji tapi urang mending asik we kan mending nonton Persib kagok dek ngaji ge peuting teuing Nah, berbagai alasan, berbagai dalil dikaluarkeun. Gitu kan. Namun ditaros ku Allah nu hal kieu. Gitu. Kapungkur para sahabat kan merjuangkan agama ieu sangkan tegak teu dugikeun ka naon cik jeung nyawana keun harta mah teu sabaraha ieu mah jeung nyawana atuh. Teu lebar ari urang tira tunuh-tunuh saalit mah geuningan da atuh ngumpul lagi lain sapoe-sapoe lain saminggu sakali bari paling lila ge meureun 2 jam 3 jam ngaosna mah kan sajaman kurang langkung kadang setengah jam rah lilana naon nu main Uno nu main PS nu curhat eta kan lilana mah apakah itu negatif enggak itu kan sebuah alat pemersatu gitu kan ya. Nah kade setiap apa yang kita lakukan akan dipinta pertanggungjawabanna. Sedih yang kema ceurik nyesel ya Allah balikeun deui abi ka dunya ya Allah mun abi dibalikeun abi bade ibadah sasae mungkin abi bade rajin ngaji
tong sampai eta kata-kata eta terlontar kenalika orang digodog di jero neraka. Tong sampai. Orang yang selalu berandai-andai di dunia nanti di neraka oge di akhirat bakal berandai-andai sih kan tadi. Kan gitu penghuni neraka gogorokan ke Allah. Ya Allah, ya Allah, balikan aku ke dunia. Jikalau aku dikembalikan, aku akan ibadah sebaik mungkin padamu. Menta lagi sapoe we kan? Cek Allah ge gandeng sia mun sunana tong ngomong jeung urang, maneh mah jelema hina. Da teu bisa balik deui atuh tah. Jangan sampai penyesalan itu terjadi pada kita. Ya. Nah, balik lagi. Totalitas terhadap agama itu penting. Intang surullah. Jadi kalau kehidupan kita ayeuna di Nusa Popoe masih banyak ngerasa rieur, ngerasa laon rungkadeg ya. Si Ardi mah gitu. Loba galau, loba gelisah, loba nyeri hate dan lain sebagainya yang teu enak-enak datang berarti salama ieu teh ya. Hirup urang teh teu ditolongan ku Allah. Karena naon da urang ge cuek terhadap agama Allah. Kata Allah juga intang surullah yang surkum nu nulungan agama Allah mah ku Allah bakal ditulungan. Tah urang harus meyakini banget menggarisbawahi ayat tersebut. Jadi kalau kehidupan kita banyak masalah yang gede dan akhirnya endingnya tidak enak, tidak baik, berarti Allah tuh hadir dalam masalah kita. Karena apa? Kita juga tidak menghadirkan Allah dalam masalah kita. Urang mah ketika mendapatkan masalah nu mumet, wah amak-amakan nu didulukeun teh. Nirungsing we. Ya. Tapi poho kasaha ka Allah. Abe kalau punya masalah gede saencang keluar geus ademkeun heula. Ya Allah, mugia segala keputusan teh teu salah. Hadir ya Allah tinu masalah abdi. Nah, yang menjadi pertanyaan adik-adik semuanya teman-teman, kitu henteu. Ketika punya masalah sok menghadirkan, melibatkan Allah henteu. Kadang sok pohotnya. Terus teu. Sok pohonya Allahna nyamatakan masalah ulang teh sok beuki berat jeung beuki hese. Mun urang mempermudah urusan orang lain ku Allah dipermudah teu. Bisi urang hirup moal hese wae kararitunya boga masalah hese dipecahkeun sok emutan ka diri urang. Apakah selama ini urang teh sok mempermudah urusan batur atanapi sok mempersulit urusan batur? Jadi ini mah nggak usah dijawab langsung. Iya, iya. Sok tanya kepada diri masing-masing. Ya. Jadi kalau hidup kita pengen tenang, pengen tentram, pengen aman, pengen nyaman, sok permudah urusan orang lain. Apalagi itu kan nolongan agama Allah Subhanahu wa taala. Sadar nggak adik-adik ayeuna? Dengan hal yang kita lakukan istiqomah kade Allah teh paling suka banget kepada amalan yang istiqomah meskipun kecil, meskipun Amgan-gan dan teman-teman semua hanya seminggu sekali kajian, tapi asalkan mayeng istiqomah terus istiqomah media ya. Tah ieu nu dipikanya aku Allah mun dipika resep mah lain ngayakeun tablik akbar setahun sekali ka dituna ngaji lain gitu. Tapi istiqomah mayeng meskipun hanya seminggu sekali ieu nu paling dipika resep ku Allah Subhanahu wa taala. Dari hal kecil ini, nah dulu tahun 2011-an ya, AB masuk pemuda Persis. Ya. Baru berapa orang? Berarti hanya satu orang dan AB ngaji pun masih nginu ke Cireungit. Ya. Setelah di Cireungit gitu kan ikut kajian akhirnya alhamdulillah setelah nikah sama Teh Ayu ikut tahun berapa? 2014. Akhirnya ada pemuda sendiri, pemudi sendiri. Lalu AB ajak teman yang lain ada Pak RW, Mas Kendi. Terus Om Arul. Bertiga heula
bisa we ngabentuk Jamiah Pemuda Persis. Aya we itu sejarah nate. Dari satu orang, ya. Dari satu orang akhirnya jadi 2, jadi 3 sampai saat ini kan alhamdulillah. Ya, meskipun tidak hadir semua, ada Om JP, ada siapa ini teh? Opik Nopal, ada Om Gangan, ada Anirwan, ada Ainsan, ada Arul, ada Abah Arif, ada Aipan, ada Atansa, dulu Arion, ada Dika, ada Uji yang unik, ya, ada Opal. Alhamdulillah gitu dari satu orang. Apakah ini bukan jariah? Om Gangan ngajak Opal, ya, cok. Opal ngajak dari saha, terus bermunculan ini teh jariah, ini teh salah satu cara nolongan agama Allah. Amin naon? Nama Allah, nama Muhammad terus tersebut oleh setiap orang yang hadir. Kete Am Gangan boga anak, abe geus aya. Ya. Geus diajarkeun tauhid di kecil kene ke anak-anak. Ya. Ieun apis kalau langit teh nu saha? Nu sahanya ya? Nu Allah. Bintang nu saha? Tanya ku abi. Ya. Nu Allah. Bejaan. Jadi apis ieun langit, bumi dan isinya termasuk ayah, ibu, ieun apis eta teh nu Allah. Ayah kalau Kamen Rider kusaha diciptakeun ku Allah gitu we. Jadi sagala teh ku Allah. Eta teh tauhid. Ya, tauhid. Jadi geus ngajarkeun engke Om Gangan. Ya, TNI alhamdulillah tuh ayeuna tos kakandungan cenah. Ya, punya anak tuh AJP ada Dewidi udah kakandungan engke teh kan boga anak, boga turunan. Sok ingetkeun, ajarkeun tauhid. Ya, tuh dari saha cik? Dari satu orang, bukan nyebutkeun abe, keun eta mah geus lumrah geus apal. Dari abe, dari Teh Ayu, ngajak siapa? Ngajak Teh Vina, ngajak Dewidi, ngajak Debunga, ngajak Neng Dela, ayeuna Teh Widi dan teman-teman semuanya. Ya luar biasa, bukan jariah. Intang surullah yang surga. Jadi ketika kita punya masalah dan Allah memudahkan, berarti ada campur tangan kita dalam raraga nulungan agama Allah. Meskipun kade, wah, datu jihad datu abe mah teu ngangkat senjata acan. Kade jihad teh lain seukur perang hungkul. Om JP angkat kerja, ya, hasil kerjana jang saha, bukan Om JP aja, jang istrina, jang anakna, jang kabutuhan hirupna, eta teh jihad. Matakan dulu mah ada seorang pemuda mau berangkat ikut berperang jihad fisabilillah hoyong. Atuh da jihad di jalan Allah mah perang manya atuh langsung eta mah. Ya, anu meninggal, anu wafat di jalan Allah nya anu perang teu kudu di mandian anggeun. Ya. The best eta mah. Tiket VVIP surga na oge atuh matakan pahoyong, hoyong. Tapi teu sakedik zaman Rasul oge kapungkur seueur anu ketika berangkat ke medan tempur karena anu kapaksa, aya karena anu hayang katingali pangjagona, aya pas di perjalanan ketika rombongan lu mundur. Api-api ka zaman, da baheula mah di zaman teh naon? Di pasir, padang pasir, nya. Geus kitu teh kabur, loba eta teh nu lari dari medan tempur. Dosa pang gede-gedena tah dinu antara dosa-dosa gede di antaranya eta lari dari medan pertempuran. Lumpat dinu medan perang. Abe kalau lumpat atau napi urang api-api teu ngaji eta lari di medan perang lain emutan. Abe lamun urang teu ngaos ari urang teh lain perang ya teh. Ya. Perang naon cik? Perang naon ya? Perang naon cik urang ya? Hah? Perang ngalawan kamales. Malas teh adalah sesuatu hal dosa, eta teh dosa gede karena kita tidak bisa memanfaatkan dan mensyukuri waktu yang sudah Allah berikan dengan hal-hal yang bermanfaat. Ngaji manfaat tuh, manfaat banget, tapi orang karena malas-malasan di imah, hoream ngaji.
aduh kagok ieu keur mabar. Itu kan dalil, ngadalilan sorangan jadi dalih gitu. Diajak ngaos, diajak ngaji, kumaha we alasan teh ya. Aduh ieu di piorang kumaha, aduh ieu di piorang, padahal di piorang lama kamari. Kumaha we alasan, apakah itu bukan salah satu lari dari medan perang? Ya, jika abe bener naros, ari nafsu, ya nafsu, ya baik buruk, nafsu baik buruk, nafsu baik buruk, betul, tergantung. Kata Agagan, betul tergantung. Nafsu itu netral, nafsu itu netral di tengah. Nafsu makan baik nggak? Baik. Terlapar, nafsu kanu makan baik, mending makan. Nafsu ngaji baik, ya ngan lamun nafsu gitu kan ningali sesuatu hal yang tidak pantas, eta disebut hawa nafsu. Eta nu teu baik mah hawa nafsu. Ya, diajak ngaji hese hawa nafsu. Nah, eta nu tidak baik nama. Jadi nafsu nama baik, netral. Jadi tergantung, bisa jadi nafsu yang baik dan nafsu yang tidak. Nafsu yang tidak baik yaitu hawa nafsu. Seperti itu. Balik deh teman-teman. Intang surullah yang surkum. Jika kita menolong agama Allah, Allah bakal nulungan orang. Nah, totalitas. Kita berbicara tentang totalitas. Ari totalitasnya seperti apa sih? Ada yang bisa menjawab? Totalitasnya seperti apa sih? Ada yang bisa ngejawab? Kumaha Neng Vina? Oh, udah sudah melakukan sebuah peragaan ini tangan. Apa Vin? Totalitas teh? Tuh langsung nyarong HP tuh, searching sih kana. Hah? Naon sih totalitas teh? Hasan al-Banna. Tahu Hasan al-Banna? Pernah dengar? Ulama Mesir yang mendirikan organisasi Islam terbesar di dunia. Namanya Ikhwanul Muslimin. Iwa. Terkenal di Mesir. Kan ngajar, ngadosenan. Anu ayeuna teh naon cik Al-Azhar. Ya. Dulu ditanya ku muridna, wahai guru, apa sih yang disebut totalitas? Apa sih yang disebut maksimal? Ya. Langsung tanpa dia berbicara, dia mempraktekkan. Ustaz Hasan al-Banna. Lari kan? Di halaman sekolah geningannya ada. Di halaman sekolah orang main basket, naonnya. Lari, terus muter. Alah, kunaon atau muter terus? Ya lihat saja, muter. Ustaz Hasan al-Banna. Muter teureun-eureun sampeikeun ka kumaha cik? Sampeikeun ka pingsan. Pas ditanya kenapa kamu Ustadz sampai ke pingsan kieu meni maksakeun. Nah, inilah yang saya lakukan, ini yang disebut totalitas, ini yang disebut maksimal, memaksimalkan ikhtiar teh gitu. Jadi kalau kita totalitas terhadap agama sok kudu kumaha? Ya, totalitas terhadap agama. Kudu kumaha atuh? Sok ayeuna mah emutan ka urang, fungsi masing-masing terapkan. Sok di grup ya, ramaikan, mun ada kajian, siapa anu bagian memanajemen waktu, hayu sahanu punya kemampuan editing, pangsiapkeun player buat gimana simpel-simpel we di kita, player buat asatid, minggu ke-1 siapa, minggu kedua siapa, minggu ketiga siapa, keempat siapa, kalau ada kelima siapa, ya mengingatkan baik nggak? Baik, berarti dia sadar, dia ingin totalitas. Hei, kada hilap ulah negikeun ka wengi teuing tepat waktunya, hayu ngaos teh totalitas.
Lain nyarios hungkul, hayu ngaji, haju siap. Geus datang punten abi teu tiasa dongkap. Totalitas mah datang maksakeun, kuatkeun, hilangkeun malas eta totalitas. Matakan, kalaulah kita ngarasa hidup urang teh loba wae masalah, tapi hese wae solusina. Kitu we jeung kitu berarti urang teu totalitas terhadap agama. Allah oge tuh enggak nulungan urang, memudahkeun urang da urangna oge tara nulungan agama Allah. Jadi setiap ya kejadian-kejadian yang menimpa kita, terus kita menghadapi masalah dan masalah itu mudah untuk dihadapi, berarti selama ini kita banyak memudahkan urusan orang dan juga mau nolong agama Allah. Sok adik-adik yang ngajar ngaji, di sini kan ada guru-guru ngaji. Nah, teu nulungan agama Allah eta nulungan. Setiap hari diajarkan doa-doa, setiap hari diajarkan kalimat tauhid. Wah, luar biasa tuh. Dugikeun ka adek nanu karecil teh arapal Al-Fatihah, surat-surat eta bukan hal lu awon, the best banget eta teh. Makana mulia pisan eta nu bisa ngajar ngaji. Sok lanjutkan cing totalitas. Oh, aben teu digaji agung. Keun bager nya matakan ikhlas beramal gini tulisanna teh. Oh, kudu ikhlas. Dawuh ti pemerintah nage nu sagede seperti PNS gitu. Tapi insya Allah ku Allah mah leuwih gede nilaina eta. Ya. Sok totalitas kira terhadap agama mah. Ya, sok. Berkah. Urang teh sok ngadoa wae tentang keberkahan hidup. Ada yang tahu tentang berkah hidup apa? Ada yang tahu apa yang disebut dengan berkah hidup? Jadi hidup urang teh berkah. Ada yang tahu? Ini sok ngadoa, sok hatur nuhun nya sing berkah. Naon sih artina berkah? Tadi abe naros ke Abah Arif kan. Bah mana bisi teu ngaji ku urang ayeuna ditanya tentang naon konsep berkah. Langsung nge-Google searching. Menurut Albert Einstein, berkah itu adalah ya Albert Einstein sih. Dok, ada yang tahu? Berkah teh naon artina? Ada yang tahu yang nonton berkah teh apa? Sok jawab sendiri. Wah, benar kalau diskusi nama terus kan muncul-muncul jawaban. Tinggal ibu-ibu diskusi terus. Ya, ngantu muncul-muncul ya teh. Ada yang tahu tentang berkah? Sok ti Om JP, ti Opal, ti ieu teh sadayana. Ada yang tahu tentang berkah? Naon? Berkah teh naon, ah? Beuteung bekah? Ada yang tahu berkah? Cok konsep masing-masing menurut kalian berkah itu apa? Ya mangga lulusan UIN di bidang tafsir Quran menawi terang arti berkah teh apa? Bertambahnya kebaikan. Terus ada yang mau menambahkan? Langgeng. Oke. Bertambahnya kebaikan itu langgeng. Terus ada lagi yang menambahkan? Kita sempurnakan bareng-bareng. Oke? Tahu berkah? Nah, berkah itu langgengnya kebaikan. Jadi terus we kebaikannya teh ada. Sok sing berkahnya itu doa saya pisan, doa nu sae berkah ilmuna, berkah amalna, berkah rezekina. Jadi ilmuna berkah teh naon cik? Manjang si ilmu nu dianggonan teh jadi kasayan. Karena ilmuna nu sae da berkah teh akhirnya jadi amal anu sae. Jadi berkah amalna teh terus gitu kan. Sampaikeun ka maot ge ngalir we pahalana da berkah. Rizkina pasti berkah. Da ngalana ge ku cara naon boga ilmu nu sae diamalkeun nya jadi we amal nu sae. Tinu amal nu sae meunang we rezeki anu sae eta berkah. Langgeng gitu. Berkah mah teras-terasan. Tah gitu. Menurut konsep ieu berkah teh ketika orang ada dalam ketaatan pada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tidak ada berkah
tanpa ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Tingali hartana ge loba beunghar segala aya. Tapi tingali. Jadi kalau kalian pengen melihat orang eta teh memiliki hartana berkah dan tiga lihat berkahna teu kumaha cik taat teu ka Allah. Eta jelema beunghar rajin teu ka masjidna. Eta jelema beunghar sok mere ka batur tar. Eta jelema beunghar someah henteu, baik hati henteu. Da katingali atuh warofa'na laka zikrok nu bageur mah bener-bener ditingalikeun ku Allah. Sombong henteu nu beunghar eta teh. Jadi berkah itu ya pasti ada dalam ketaatan pada Allah Subhanahu wa taala. Jadi moal aya berkah tanpa pada ketaatan ke Allah. Ya. Mun urang taat ke Allah, semua apa yang ada pada dirinya, ilmunya, amalnya, rizkinya, dari hartanya juga eta disebut berkah. Ya, mau berkah urang? Saha teu hoyong atuh. Hasil usaha urang berkah. Dan naon? Da ilmuna atuh digunakeun, diamalkeun. Jadi amal nu sae menghasilkan rezeki yang baik. Ya. Matakan kudu ada dalam ketaatan ke Allah Subhanahu wa taala. Shot legend misalkan atau Ganjar fotografi anu usaha bisa teu menilai usaha eta berkah. Gagan hasil usahana bisa disebut berkah dikarenakan hasil usahanya itu 2,5%-nya dijakatkeun. Berarti berkah. Karena naon? Aya tinu kataatan aturan Allah Subhanahu wa taala. Allah geus ngatur mun hasil usaha kade 2,5%-nya kalau abe mah HPP-na misalkan 100.000 kade 2.500 aya hak anu sanes. Berarti taat bakal berkah eta harta karena AAB aya tinu kataatan. Nya. Tas sigah kitu. Tak pikirkeun ku urang sadayana, apakah dalam sendi-sendi kehidupan kita sudah ada dalam ketaatan ke Allah, jadi hasil anu taat eta teh menghasilkan sesuatu yang baik pada kita semuanya. Abe tu batur ge henteu salat tara Jumatan acan. Wah, boro jahajud cenah. Ceuri ge tara tapi kuat beunghar eta. Hartana aya di ditu di dieu. Babari teh usahana. Tah kade ya. Anu berkah mah aya tinu kataatan ka Allah. Tapi nu teu taat mah mun harta loba disebutna naon? Bisa-bisa jadi istidraj. Disungkun ku Allah teh mangga we. Kan loba ayeuna tingali punten yo bisi teu percaya tuh bieu teh si Om Nana. Dia orang Sukabumi. Tiap malam Jumat komode malam Jumat Kliwon di Palabuhan Ratu eta anu boga warung sisi-sisi pantai berubah langsung ke kopeah. Jadi naon cik? Tour guide gitu. Nge-guide. Jadi marawat tamu naon cik? Dek naon? Jarah. Ta ieu makam ieu sok susuguhna kudu ieu. Ya, mun hayang lancar usaha sok ieu. Cek kuncena teh kieu kudu kieu. Doa-doa nu aneh-aneh teh geuningan. Sok isyaratna kudu kieu. Seueur. Nya, ari tataros mah nugikeun ka jarah ka makam ieu. Angkat ka gunung ieu, ka laut ieu darongkap. Tapi salat mah tarara. Sok berkah teh nu kitu. Tinggal dijawab ku masing-masing diri. Ari Allah dilupakeun nya, ari kekuatan selain daripada Allah nu tadi teh diupayakeun datang jauh-jauh padahal masjid mah deukeut nya. Ai ka masjid mah kari calea caket di bumina paling 20 meter atau berapa meter. Ieu mah da hayang beunghar teh hayang punya jabatan, hayang boga jodoh nu alus nya, dah jomblo hese wae. Hayang beunghar datang ka mana? Ka gunung itu, ka makam ieu, wah, ka laut ieu. Didatangan ka mana-mana. Tapi
masjid mah eta tempat ibadah, tempat menta ka Allah. Cek Allah mun butuh naon ud'uni astajib lakum. Ya, menta langsung ka Allah. Atuh abe kan kudu aya perantara, sagala ge tinggal siga jual beli tanah. Sok make pelantara, malahan ayeuna mah jual beli dijual tanah tanpa pelantara. Geus ngarti konsep tauhid ayeuna mah. Ya, lieur loba pelantara mah. Ya, so langsung ke Allah ngadoa, ud'uni astajib lakum. Ikhwan gitu. Teman-teman semua, adik-adik, sok balikkan deh. Hayu orang totalitas terhadap agama Allah Subhanahu wa taala. Lebar mumpung orang masih ada usia yang panjang, mudah-mudahan dipanjangkan. Masih muda pang-pang nama. Yuk orang manfaatkan sisa usia orang teh cing totalitas jang nulungan agama Allah. Sok ieu kembangkeun. Ya. Cing semangat di kajian pemuda teh saminggu sakali. Perbanyak malahan silaturahim. Ya, dengan kegiatan-kegiatan lainnya selain daripada kajian setiap 1 minggu sekali. Saling inten. Ketika ada sahabat kita yang kena musibah, sok watawasau bil haq, watawasau bisob. Ya, sing sabar gitu kan. Sing sabar. Emutan ti oge tinu kasayan. Saling doakeun, saling support, eta tugas urang teh. Ya. Kan urangnya bertanya ketika berjamiah mah, mana Om Arul, mana Om Dika, mana ieu ka mana, oh ka ditu oh gitu kan tarang kondisi. Nah tarang ngaos deui ka mana ieu teh nuju sakit alah geuningan. Ayo tuh orang tengok kan gitu. Sakit naon hati. Ya. Wah, mudah-mudahan urang mah dijauhkeun tinu putur. Tahu putur? Tahu putur? Putur teh nyungsep. Ya. Putur teh nyungsep, tahu nggak geus nyungsep? Nyungsep teh bisa hirup deui. Eta putur. Ya. Nyungsep teh bisa hirup deui. Ai putur akibat atanapi sebab? Putur itu akibat. Ya. Putur itu akibat. Sok ya bisa dirangkai rada ngemut atuh orang diajar ngemut. Tong dihuapan wae putur teh akibat. Ya. Munafik itu penyebab. Sok putur itu akibat, munafik itu penyebab. Bisa diemutan? Putur itu kan nyungsep. Ya. Putur itu nyungsep, Dek. Dan sulit untuk muncul kembali. Ya. Diajak ngaji keur putur teh ada nyungsep. Berbagai alasan we dalih. Dan yang paling luar biasa, putur itu, nyungsep itu akibat dari apa? Gitu kan? Dan penyebabnya itu punten. Lamun orang masih menang kena ku putur, berarti ada penyebab. Masih aya naon cik? Munafik dinu diri. Hati-hati. Ya. Matakan munafik mah bedanya dibedakeun ku Allah mah nu munafik mah. Tapi hati-hati. Katingali banget yang harap hate. Ya. Ini bahaya, penyakit luar biasa. Kada sekali deh putur itu hoream ngaji geus diajak kumaha ge geus nyungsep we. Karena aya laguna naon susah bangkit lagi. Ya. Nyungsep we geus. Nah, eta putur dari akibat. Akibat naon cik? Provokasi, ya. Ya, dari lingkungan. Maksudnya ngaji wae kayak bisa kayak deui. Kan dari sakali eta teh. Kayak lah minggu kayak bisa. Provokasi, mood orang keur teu enak, misalkan masalah dari keluarga, masalah dari luar, eta mah ngaruhan. Jadi
Akibat kan nyungsep itu akibatnya teh naon cik? Akibat provokasi orang lain ajakan maksudnya teh ya, mood orang. Dan tentunya siapa cik? Akibat provokasi dari yang paling besar apa cik? Iblis ya, yang dia menanti-nanti banyak sekali ya turunan Adam ke ngabaturan iblis di neraka ya. Penyebabnya naon? Nyata masih aya kene munafik. Akhirnya bisa putur ya. Kadanya anu putur mah nyungsep hese balik deui. Lamun urang keur teu semangat ya eta mah wajar. Tapi ketika diajak disemangatan bangkit deui teu putur eta mah. Memang urang posisina keur kitu, butuh disemangati ya. Anu putur mah geus hese we. Nyungsep banget gitu. Susah untuk bangkit lagi sika kapal selam nu tenggelam. Itu akibat naon? Aya penyebabna nyata munafik. Oke, ikhwan filah oge para pemudi yang tentunya mengharap ridho Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan dengan kajian kali ini semangat kita terbarukan. Hayu orang bareng-bareng nulungan agama Allah. Ye iraha deui, rek usaha deui ye. Generasi urang teh kudu hafal naon nu namina tauhid. Kudu terus lapal la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah teh terus terngiang, terus menggaung, terus kadangu sampai kiamat. Kusaha deui lamun teu ku urang diajarkeun. Bekituna hayu urang bareng-bareng jarang pisan patu balil guroba ya, asing aneh saeutik jalma zaman kiwari, pamuda zaman kiwari anu pikiranana visioner masih ngemutan daek ngaji ya, daek tahajud, daek tepat waktu sholat, jarang pisan. Katakan urang mah kudu bangga, insyaallah urang mah termasuk jalmi-jalmi asing cek Rasulullah ge ya, anu memang pada ayeuna jarang. Pemuda anu keur waktu mudana giat rajin ibadah ka Allah. Eta salah satuna di antara 7 golongan nu bakal meunangkeun naungan ti Allah engke di padang mahsyar. Terakhir dari Abe sebelum ditutup kita ingetin kembali ya, bahwa nanti yakin nggak kita bakal meninggal dunia? Yakin nggak? Bisi ada nu teu yakin. Yakin kan? Nah, setelah kita meninggal dunia, nanti manusia pertama sampai terakhir itu akan dikumpulkan yang disebut dengan di padang mahsyar. Di padang mahsyar itu matahari akan sangat didekatkan, deket pisan. Coba searching, jarak matahari ke bumi sabaraha kilo? Ada yang tahu? Hah? Jarak matahari ke bumi berapa kilo? Ada yang tahu? Nggak tahu. Sok searching lah. Ini hese 148 juta kilometer atau dibulatkeun lah sakilo deui mah 150 juta kilometer. Jauh teu? Jauh pisan atuh 150 juta kilometer mah jarak matahari ke bumi. Ayeuna jarakna teh sakitu, tapi cobaan tanpa sehelai kain pun ditaranjang kalian cobaan sok. Tong make senal, tong make baju kan ditaranjang. Cobaan kumaha panasna. Nu gelo mah geus kuat tong dicaritakeun, geus boga emutan. Atawa kieu we dina stopan di kota Bandung. Keur ereng-erengan panas mentang-mentring, make jaket sok ngaheabna siga kumaha. Nya, eta teh di bumi. Nu jarak matahari teh 150 juta kilometer ka dieu. Engke mah di padang mahsyar urang tanpa sehelai kain pun matahari teh deket pisan di luhureun munan teuing sabaraha hasta. Pokoknya mah sangat dekat sekali. Di sana diceritakan ada orang yang berteriak kepanasan, nyeri atuh
da panas marukan kumaha dugikeun ka aya nu titeulem ku kesangna aya nu sakieu nu sakieu tergantung naon cik amal perbuatanana. Urang kudu sadar kadinya urang teh bakal maot bakal ke dikumpulkeun moal aya nu abadi. Tapi tong hariwang teman-teman aya 7 golongan nu bakal menangkeun tempat VIP di ditu teh bakal nyaman mun teh mah zaman si Son Goku film aya awan kinton ngahalangan gitu. Awan kinton sengapung ya di halangan oke hamok ya santuy gitu kan tiis adem saha wae atuh urang bahas sengan tilu moali lah saeutik langsung hungkul nu kahiji al imamul adil pemimpin anu adil jadi kepala rumah tangga kudu adil upayakeun da adil mah kudu dimaksimalkeun da Allah mah suka dengan prosesna lain hasilna maksimalkeun ya yang kedua naon cik syabun nasapi ibadatillah seorang pemuda atau para pemuda yang ketika waktu mudanya istiqomah rajin ibadah ke Allah Subhanahu wa taala. Abe nahan tuh disebutkan aki-aki nini yang rajin ibadah. Karena geus aki-aki geus nini kan rempo tapi rajin ibadah eta kan utama. Tapi kenapa yang disebutkan syabun pemuda? Sok. Tuh pemuda mah masa-masana goyang. Labilna teh tingginya. Moodna mudah berubah. Tapi dengan hal seperti itu mood mudah berubah, pemuda itu teh istiqomah rajin ibadah ke Allah, konsisten eta nu juara mah. Tah mudah-mudahan kita yang di sini adalah termasuk golongan yang kedua, para pemuda-pemudi yang ketika mudanya teh rajin ibadah ke Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga mah nyaeta anu hatinya itu selalu terkait ke masjid. Jadi cinta teh ka masjid teh. Ya. Urang keur di luar daerah sahanya nu adan. Sieun eueuh nu adan, sieun eueuh nu salat berjamaah. Nah, kumaha ya Allahnya? Mudah-mudahan ya Allah anu adan abi mangkani keur di luar daerah. Rindu ka masjid teh. Nih hayang gara bulan puasa. Resep nih aya ceramah remaja subuh. Tarawehan resep tadi masjid teh tah teh nu cumantel ka masjid di antarana eta mudah-mudahan urang kaasup kanu golongan eta meskipun ayat 7 tilu nu disebutkeun mudah-mudahan urang kaasup sadayana Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.